barayakita.com. Baraya Kita, berita positif dan inspiratif, serta info wisata, bisnis, kesehatan, dan pendidikan. Baraya, wilujeng petepang dina acara Dongeng Sunda, garapan Abah Iskandar. Wilujeng ngadengukeun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baraya haturan wilujeng patepang dangu deui sareng dongeng Sunda Simkuring. Urang namatkeun carios kinasih katumirian bagian ka 8. Insyaallah tamat. Kamari teh dugi ka mananya? Poe harita dibuka hasil ujian. Poe harita kene guna dimulang ka lemurna. Utamana pisan mah rek nepikeun beja pikabungaheun yen manehna geus lulus. Kolot mana anu teu bungah ngadenge anak geus rengse sakola. Pikeun neruskeun ka tingkat sarjana Gunadi kudu nunggu 2-3 bulan deui sabab ayeuna karek tengah semester. Manehna geus gilig. Kuliahna rek buru-buru dianggeuskeun. Moal dilila-lila kawas tiheula-heula. Da geuning dina empro nama teu hese teu sing. Asa dibarengan ku leukeun. Geus tamat sakola mah jongjon rek naon oge. Anu geus kasawang teh rek neruskeun hanca jadi wartawan. Lain kuna naon. Eta pagawean teh kumanehna geus dibaladah ti ayeuna keneh. Jeung kaduana pikeun jadi wartawan mah teu kudu aya syarat bersih diri. Beda mun rek jadi pegawai negeri. Kudu loba pancarakeunna. Malah ceuk beja sakabeh mahasiswa anu kungsi kabaud kana riributan sawatara bulan anu katukang mah moal bisa diangkat jadi amtenar. Sabab ngaranana geus asup kana blacklist pihak-pihak anu keur nyekel kakawasaan. Samulang na ti lemur, Gunadi ngahaja nepungan buntari. Dipapai ka kampus lebeng ti kapangi. Cek batur sakelasna buntari geus langka asup kuliah. Nyaeta ti saprak tunanganna maotea. Mening datang ka imahna wae kitu, cek dina hatena. Gunadi lila nimbang-nimbang antara indit jeung entong. Tapi akhirna mehna milih indit. Da sanggeus dipikir-pikir, moal salah muli tepungan ka ditu. Barang rek ngaliwat kana panto gerbang anu dijaga manehna rumegog asa-asa. Kuduna mah memeh ka dieu teh ditelepon heula. Bisi kabeneran keur teu nyampak. Lantaran geus kapalang aya di dinya akhirna Gunadi ngaliwat ka hareupeun penjaga. Mau bertemu dengan siapa dik? Buntari, temal Gunadi. Nama adik siapa? Gunadi. Gunadi dititah nungguan heula. Sabot bapak penjaga bebeja kajero tekung silila ges pun sengis deui. Neng Tari menunggu di ruang samping. Cenah, mari saya antar. Kang Gun-Gun damang pokna ngabagiakeun. Alhamdulillah tembalna. Gek diuk dina kursi teuingku empuk. Kang Gun-Gun ayeuna mah gendut. Panaik gunungna liren heula.
Dukato sabarasa sih akang tara aprak-aprakan. Tarima tamah kurusnya kang. Mohon kunaon atuh neng gelis. Nya namina oge nuju sedih. Untung tidak terlintas mau bunuh diri juga. Tembalna alon. Ah, ali nyarios teh. Gunadi gancang ngegebes. Tong lami-lami teing atuh ngukut kasedihna. Buntari teu ngomong. Kalah luk tungkul. Satu acana ka dieu akang teh milarian ka kampus. Namung tari langkah kuliah cenah. Sudah tidak ada lagi gairah kang. Sekarang cuma penyesalan yang tersisa. Tari masih bingung duka kedah kumaha. Bagi-bagi atuh ka akang kesedihna. Teu mungkin kang, kesedihan ini cuma untuk tari sendiri. Anu sanes mah moal tiasa ngiring menyelesaikan kemelut ini. Leres ka akang moal bagi-bagi. Ukur ngajawab unggek. Atuh engke akang bakal kecewa sareng sakit hati. Omong Gunadi deui. Dikitukeun teh Buntari kalah tungkul. Mening carioskeun sugan we akang tiasa masihan bongbolongan kanggo ngirangan kasedih tari. Tidak mungkin. Naha? Kang Gun-Gun. Cenah, tapi teu diteruskeun. Bangun anu heurin kuletah. Sok atuh teraskeun kumaha? Ah, jangan diterusin aja deh. Kenapa kitu tar? Takut Kang Gun-Gun nanti menghina tari. Tembalna anger alon. Buntari anu tiasa aleman ayeuna mah geus robah sama sekali. Akang janji moal. Sungguh? Sungguh. Naon gunana akang ngahina ka jalmi anu nuju sedih? Tembal Gunadi. Manana geus geregeteun pisan. Buntari ngahuleng. Jiga keur nimbang-nimbang putusan pikeun nyokot pilihan anu kacida beratna. Tapi lila-lila mah teu burung pok. Kang Gun, tapi ieu mah cuma untuk didengerin aja. Akang tidak perlu masihan komentar. Mangga, mangga. Pok atuh geura saurkeun. Kang, rek deui ngaraneg. Bangun asa-asa rek neruskeun carita. Kang Gun, sebetulnya tari teh tari teh nuju hamil. Bari terus ngegukuk bangun kanyanyerian. Muntea mah kungsi di samar gelap nengah poe ereng-erengan. Sigana teh ruas kene harita. Gunadi ukur ngahuleng. Hargeun boro-boro bisa ngendalikan omongan. Danga dadak pi kecapen lusles lalengitan. Malah make jeung rada kawer. Barang nenyo Buntari ngakukuk beki rosak mah. Kabeneran wae didinya keur sepi. Cacak mun aya nu sejen piraku teu matak barubah. Akang moal ngahina tari pan. Gunadi ngan ukur ungek. Tungtung nama kalah jadi pahuleng-huleng. Rek ngomong kitu sieun salah. Rek nyarita kieu salempang matak nambahan bang baluhna. Kang Gun, kita bicara lain kali aja. Omong Buntari sanggeus rila pada ngebetem. Soal tali barusan cuma akang sendiri yang sudah tahu. Papi juga belum pernah dengar. Soalnya tari teh sangat merahasiakannya. Upami papi tos terangin, habis deh. Tari mesti jaga nama baik papi dan keluarga. Ayeuna akang kumaha? Bicara yang lain saja kang. Tembalna. Ah, asa tuh puguh. Cik Gunadi dina jero hate. Jeung katenyona suasana geus teu ngidinan aing mah. Atuh bade wangsul we nya. Tos bosennya ngadangukeun kesedihan tari. Kalah malik nanya. Sanes kitu tapi katingana akang moal tiasa masihan jalan kaluar ayeuna mah. Ah, da tari ogen teu nyuhunkeun jalan kaluarna. Ini mah resiko tari sendiri. Tapi kalau akang mau pulang ya silakan saja. Tari moal tiasa ngalarang. Memang asa mendingan wangsul. Tari mah ayeuna istirahat heula. Ieu masalah teh mangga tamperkeun heula dina suasana batin anu tenang. Akang janji hoyong ngiring ngabantu tapi pikeun milarian jalan kaluar yang terbaik. Setuju? Pribumi ngan ukur unggeut. Sajroning leumpang ninggalkeun imahna, pikiran Gunadi kumalayang ka ditu ka dieu. Maka aya rasa karunya nenyok itu mah. Di henteu-henteu oge Buntari teh geus ngeusian nalongkrang hatena. Sok sanajan kumanehna buru-buru dikubur deui ka alam bawah sadar. Teu hayang mupuas sanajan naon-naon anu tumiba ka dirina teh balukar tina polahna sorangan. Tong wa kamu puas nyebut bongan saha oge teu werat.
Mitra kaum dangu, dina poe etama Gunadi jadi kabawa bingung. Masing kalah kumah oge, kabuntari ayah niat hayang lulungan. Ngan kudu kumah carana, daka cipta atuh. Lain pasualan enteng-enteng anuker di sang hareupan kumaneh nateh. Sakitu oge untung, pikiranana masih keneh jejeg. Dasigana lamun kurang-kurang kuat nandangana nama, kudu geus langlang lingling, atawa mentek itu, sanu nyao terus nengak obat rengit, mungkas hirup ku jalan enteng. Nya sakitu mah, kaitung tabah keneh, najan keur nyang hareupan cocoba anu pohara, padahal dina anggapan Gunadi ti heula-heula mah buntari teh pohara ogoan. Bebari cengeng, epes meer, tapi buktina ayeuna teu kitu. Boanya janggelengan dirina geus robah. Gening teh heula oge kungsi nyarita, tari ingin belajar hidup tegar. Dua poe ti harita Gunadi pohara kagetna, dumeh isuk-isuk keneh buntari ngurunyung ka imah kontrakanana. Gunadi kakarapisan rengse nyeseuhan. Malah waktu manehna datang teh pribumi keur popoe. Kang Gun-Gun, ai meni keresaan, omongna. Ih, tudah bade ku sadeuy dipilambana. Ari bade dipasrahkeun ka binatu, teu gaduh kanggo mayarna tudah. Tari mah tara nyeseuhan nyaliranya. Ah, siapa bilang? Osok tari ge bunta bantu di dapur juga suka, belum coba ya pasakan tari. Iraha tu tari bade mang masakeun kanggo akang? Boleh, kapan-kapan saja tari siap. Kang Gun-Gun senengna naon? Naon we, pokona mah ulah anu nganggo racun, tembal Gunadi bari seuri. Yeay, kitu si Akang Gun-Gun mah. Bari ngadilak. Tah, geus rada robah deui sepanengna yeuh. Obrolan teh kitu we, samet ruarawel ka anu ararenteng. Ngahaja ku Gunadi henteu di jalanan kana jejer obrolan anu eusina ukur katugenah. Keun, sugan wae kasedihna rada lipur. Tapi najan hantem ku pribumi ditarekahan kitu, akhirna mah teu burung bras kana pasualan anu dicaritakeun mangkukna. Saenyana Gunadi teu hayangeun ngadenge, tapi kumaha tuda? Piraku ari manehna diantep sina ngabamblam teu dipairan sakecap-kecap acan mah. Barang geus nyaritakeun perkara eta mah, paromana anu katenyo geus rada cangra teh ngadadak robah deui jadi alum. Aya hiji kataranganana anu ngalantarankeun Gunadi ngarasa reuas. Pokna rek abortus. Nah tos ditimbang-timbang kalawan asak tar, buntari ungeuk najan semu berat. Cek akang mah ulah nepi ka kitu. Keun ari lebah dosa, eta mah urusanana sareng anu diluhur. Akang mah nyawangna tina segi pri kemanusiaan. Omong Gunadi deui. Tapi toh daripada ia lahir tanpa ayah, mending keneh digugurkeun sejak sekarang. Terlalu berat Kang Gun, upami tarib ngalahirkeun bayi dalam kondisi seperti itu. Mau dikemanain muka keluarga? Kengeng teu akang masihan saran. Mangga. Tari tiasa angkat heula ka tempat anu tebih ti dieu. Dugi ka mangsana ngalahirkeun. Upami orokna tos lahir, engke tiasa di atas namakeun anu sanes. Tos diamutan eta oge Kang, tapi kesimpulanna mah tari tidak bisa mengambil cara itu. Tari teu hoyong membohongi diri sendiri. Gunadi teu ngomong. Memang mata kaharti deih alasan eta oge. Lamu disawang tina hiji sisi mah, ngan kekeh ari keur maneh nama, jeung tibatan digugurkeun mending keneh sina lahir. Sebagai seorang gadis, tari sudah membuat kesalahan yang fatal. Omong buntari deui. Kumaha maksudna? Nah atuhnya, tari teh make tergoda berbuat yang sama sekali terlarang. Mentang-mentang sudah bertunangan, mentang-mentang hari perkawinan sudah direncanakan, teterang bakal kieu akibatna. Coba gerak, upami beberapa bulan yang lalu tari tidak tergoda, tari tidak akan menanggung malu seperti sekarang ini. Tambahna, tah ku kecapan anu bieu Gunadi asa katonyok teh, karek Amerika mah acan. Jadi waktu keur bebarengan diuk dina darmaga situ Lembang mah acan.
Matak ge Gunadi ulah sok waka goreng sangka. Kerba matak jadi dosa katuruk-turuk anyen sorangan keneh anu bakal nyalahan dinanyin kacinekan. Buktina apan ayeuna? Waktu Tommy bade ngiring rally ka Sumatera Utara, tari teh sama sekali teu ngijinan. Tapi dia maksa-maksa. Tari tetep teu masihan izin. Akhirnya Tommy pergi tanpa memberitahu dulu. Tahu-tahu ketika ada telegram, mobil Tommy masuk jurang. Gunadi henteu mairan. Mahena ukur maling-maling netep ka anu cacarita bari merebet Cipanon. Sudah Tari tak akan menceritakan itu lagi. Sok jadi sedih deui, pami Tari teras-terasan sedih. Engke moal damang-damang mangkaning minggu depan Tari bade ka dokter kandungan lagi. Tari, apakah pertimbangan itu sudah matang? Sudah Kang Gun. Tari mah tos nekad. Bahkan Tari sih maunya sekarang-sekarang. Tapi kondisi kesehatan belum mengizinkan. Saur dokter teh, Tarina kedah sehat pisan. Kenapa gitu Kang Gun-Gun bertanya itu lagi? Kang Gun-Gun melarang. Sanes melarang, tapi teu satuju. Tembal Gunadi. Cobi atuh pangmilarianken jalan keluar yang terbaik. Kandungan Tari selamat, tapi keluarga Tari juga tidak menanggung malu. Gunadi teu nyarita, da pugu manehna can tatahar tepi kalebah dinya. Nya kudu kumaha mere jalan kaluarna. Mun teu sanggup mah nah maneh mah kerek pipiluun ancru batu Gunadi geus we antep. Da silaing mah teu mais teu meuleum ieu. Ih, teu bisa kitu. Dina hubungan kamanusiaan bat piraku kudu ngapilainkeun anu keur tungara. Sanajan itu teh teu dulur teu baraya, kumodeui pan dihenteun teu oge manehna teh kungsi neundeun kahadean. Jadi merenah pisan lamun nulungan atuh copelna milu mangmikirankeun cara ngungkulanana. Jadi maneh teh keukeuh wae rek nulungan? Nya, nah dasarna lain pangarahan, lain. Ah, nu bener. Nyaan, maneh daek nulungan teh lantaran bogohnya. Aku we atuh Gunadi, sok buru jawab. Cacak lamun maneh tu bogoh mah piraku teuing daek nulungan atawa milu mangmikirankeun. Hayo jawab. Kang Gun-Gun, Tari bade uih. Toh di sini juga cuma menimbulkan masalah saja buat Kang Gun-Gun. Tapi teu hoyong pami Akang jantan ngiringan bingung. Ini cuma masalah Tari saja. Akang hoyong ngiring mantuan. Nuhun pisan, tapi mungkin tos terlambat. Nah, makanya rios kitu. Pertama, Tari tos bulet nekad kandungan ini akan digugurkan dengan segala resikonya. Tari teu mungkin mundur deui dengan alasan seperti yang Tari katakan tadi. Tembalna. Kadua, dalam satu segi ternyata Kang Gun-Gun teh sombong pisan. Sombong? Sombong kumaha? Akang masih emut karena cariosan Tari waktu di tempat tahanan. Kalah Malik nanya. Gunadi ungek. Tari asa tos seueur pisan masihan sinyal ka Akang. Tari tos mencoba membuka dalam banyak hal. Tapi Akang tidak pernah peduli dan tidak pernah tahu terhadap harapan dan angan-angan Tari. Tari sudah berusaha untuk transparan. Ku Akang tiasa katangkep ente. Katangkep, tembal Gunadi. Nah atu Akang teu masihan respon. Memeh ngajawab Gunadi ngarenghap heula. Tari, dunya urang teh patebi pisan. Pedah Tari anak pejabat? Ya. Peda dina pandangan Akang suka hura-hura? Leres eta oge. Ah, saur Tari mah sanes kitu. Jawaban Akang teh, jawaban anu nembe mah jawaban yang dibuat-buat. Leres nya. Tari, ulah diponis kitu atuh. Bari Akang sendiri juga sudah memponis Tari gitu kan? Gunadi teu ngomong. Dari hate letik nama nganyakeun. Akang sih teu adil. Ari ka Tari memponis, ari ku Tari diponis deui berusaha mengelak. Kumaha kitu ponis Akang karaosna ku Tari teh? Akang salamina gaduh prasangka buruk terhadap Tari, oke? Gunadi tengah jawab. Tos we nya dugi ka dieu obrolan. Tari mau pulang.
omongna deui. Keheula Tari. Ada apa lagi, Kang? Akang hoyong mantuan Tari, cing kedah kumaha. Gini ajalah, pami Tari bade ka dokter jajabkeun ku Kang Gun-Gun kersa. Naon maksadna akang kedah jajab? Kalau nanti Tari mati, Tari berharap bahwa akang bisa menyampaikannya kepada papi. Soalnya dokter anu bade menangani Tari teh moal dina praktek resmi, tapi sembunyi-sembunyi. Akang ge ngartos panginten oke kan? Gunadi nganti bamangut. Waktu Buntari ngalengkah kaluar ti imah kontrakanana. Ah, Gunadi jadi tambah baluweng. Padung dengan dina batina beki tambah rosa. Kudu kumaha atuh ngarengsekeun ieu pasualan teh? Aing teu mikeun lamun Buntari nepi kaluluasan ngudulkeun kandunganana. Tapi di sajen pihak aing teu bisa nyegah. Sebab alasanana bisa disebutkeun pikahartian. Mitra kaum dangu, saminggu ti harita ka imah Gunadi aya anu ngantirkeun surat. Tetela ditahan Buntari. Ditunggu jam 4 sore. Kitu cenah dina surat disebutkeun deuih alamatna. Terus terang Gunadi ngerasa bimbang. Ari teu ditudunan, apan geus janji daek. Najan harita dijawab ukur ungeuk. Ari rek datang sakumaha pamentana sieun katemleuhan tanggung jawab. Anu cek dina wang-wanganana lain lalawora keunen. Tapi akhirna manehna init rek kitu rek kieu kumaha behna wae cek grendesna. Gunadi hujanan ngajug-jug ka alamat sakumaha cek dina surat tea. Tetela Buntari can nyampak. Barang nenyo tempat praktekna Gunadi ngarasa cangcaya. Nahnya ieu dokter barisna dunan pamenta Buntari. Cenah rek susulumputan tapi gening praktekna resmi. Moal kitu Buntari ukur akon-akon atawa rek ngalejokeun. Gunadi diuk ngalalentuk. Ngahajan teu cicing di rohangan tunggu tapi dina teras anu kayuhan. Red kan arloji geus leuwih 10 menit tina anu dipasinikeun. Sabot kitu tina taksi aya nu turun. Terus ngicipri tu hujanan nyampeurkeun ka lebah manehna. Punten Kang, Tari sumpingna telat, nemete papi ngajak kita ngobrol. Soal rencana Tari ayeuna? Oh bukan, mana berani Tari bicara soal ini. Ngajak ngobrol sote, pedah papi mau berangkat ke luar negeri nanti malam. Jadi ramama teterangin, Tari balik hadir. Tentu tidak dong, saatosna papi angkat serang ajudan, neme pesen taksi. Kumari mami? Ah, mana dia mau tahu urusan Tari. Nah, dia kan cuma ibu tiri, tembalna. Gunadi ngajenghok, gening kitu ieu teh. Yuk ah kalebet, sekedep deui ge Tari bakal dipanggil. Tuh dan nomor panggilan nama tos kengeng. Omongna deui, cing ningal, cek Gunadi. Sok dibikin, ku Gunadi diilikan sakedeung. Terus dikekesek ku dampal leungeuna. Belower weh dialungkeun kana cileuncang. Kang, kenapa akang berbuat begitu? Buntari kaci dari wasinana, barang nenyo pamolah Gunadi kitu teh. Tari, rencana Tari batalkeun. Loh, apa akang punya hak melarang? Pokona batalkeun. Lantas kandungan ini harus dibiarkan saja sehingga semakin membesar? Ya. Lantas akan dibiarkan saja bayi ini lahir ke dunia? Ya. Akang ini mau apa sih? Akang ingin melihat Tari jadi bahan tertawaan orang? Sama sekali henteu, tembal Gunadi tandes. Teras, Tari kedah kumaha atuh ieu teh? Pokona rencana Tari kedah dibatalkeun. Lalu, Tari mesti bersiap-siap untuk menjadi seorang ibu. Ibu tanpa suami, Kang? Ibu yang punya suami. Ah, Tari mah sama sekali teu ngartos. Gunadi neuteup antep pisan. Teuteup hiji lalaki anu pinuh ku kayakinan. Teu lila, pok nyarita. Alon tapi tandes. Tari, akang sadia nampi Tari kalawan hate anu bersih. Ah, rasanya seperti dalam mimpi. Henteu mimpi, tapi hiji kenyataan. Akang bade nampi Tari dina kayaan sapertos ayeuna. Yah, Buntari langsung ngarontok Gunadi.
terus nyuuh karena dadana bari cirik semu ditahan. Tari tos tong nangis. Apan sanggam akang tiheula. To hide the steel, we must look for stormy weather. Okay? Buntaringan uangnya kelalaunan. Nya, lalaunan pisan. Ci hujan masih keneh ngagarendang dina pucuk Tanjung anu rajeg sapaparat jalan. Langit katenyo rek lenglang deui. Cahaya ponon poe kaburitnakeun maloncor kana sela-sela dang daunan. Sajroning leumpang areneng Gunadi remen tatanggahan. Ningal naon Kang? Katumbiri. Akang senang ningal pelangi resep pisan, tapi resep keneh neuteup katumbiri anu ayeuna aya digigireun. Bongan katumbiri anu leungit mah henteu kadongkang. Bari nembonganana oge ukur sakolebatan. Ti iraha Kang Gun-Gun tiasa bersajak ria. Panembe waktos aya katumbiri nangis dina kekeupan. Muntari dianggap katumbiri ari akang janten naonna? Apan dokterna? Ah, teu nyambung. Dielas heula we atuh ngarah nyambung mah. Piraku aya katumbiri dielas. Ditangkep atuh. Ah. Baraya kinasih katumirian bagian kasalapan kengeng Bapak Tatang Sumarsono tamat. Insyaallah ke urang lajengkeun kana dongeng atanampi lalakon anu sanesna. Hatur sewu nuhun bobor sapanon carang sapakan tutus langkung ke panghalang hapunten anu kasuhun. Insyaallah ke urang lajengkeun deui bilujeng patepang dangu deui ka dina dongeng serial anu sanes. Hatur sewu nuhun bilujeng kantun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. barayakita.com Baraya Kita, berita positif dan inspiratif, serta info wisata, bisnis, kesehatan, dan pendidikan.